Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sarafna bi khatamin nabiyyin. Idh kunna khairan akhrajat lil alamin. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'du. Faqala azza wa jalla fi ayatil mubin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayah ma'nana wallahu a'lam bisawab bihaqiqatil muradi. Tipayun puji sareng syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwah salam ay makrunan bita'dib. Semoga tercurah limpahkeun ka junjunan alam Nabi urang sadayana yakni Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dekakantun hormat sinareng salam Allah. Semoga tercurah limpahkeun ka keluargana oge ka para sahabatna. Samalihanan pamudah-mudahan rahmat sinareng salam Allah dibulaterkeun ka umatna, wabil khusus urang sadayana nu hadir, umumiyah jami'il muslimin wal muslimat di masrib dugi ka maghribna. Amin ya rabbal alamin. Yang terhormat panitia penyelenggara, teristimewa para pemuda yang sudah memprakarsai acara demi acara sehingga terlaksana acara pengajian dina eweng kalayan. Mudah-mudahan sadayana jemaah masjid wabil khusus para pemuda teristimewa para bapak jaga di alam akhirat sadayana pada menang rahmat sinar magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalayan urang sadayana hirup di alam dunia digampilkeun milik rizki, dijauhkeun tina rupa-rupa balahi. Dikuatkan iman Islam, dikuatkan keyakinan, dikuatkan akidah. Kalayan digampilkan milik rizki, dijauhkan tina rupa-rupa balahi. Tur di saat kurang sadayana dimautkeun kuno kawasa, mudah-mudahan kurang sadayana sing pada hasil ayeuna maut nu disebutkeun maut husnul khotimah di mimiti kuburan para tepi ka alam kiamat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Peristiwa kelahiran Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal pernah bisa terlupakan, moal pernah bisa terhapus sanajan geus ayeuna kahalangan ku sababaraha abad, sanajan geus ditelan ku mangsa jenjaman, tapi moal pernah leungit tina benak sakabeh umat Islam bahwa Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki beberapa keajaiban, beberapa keistimewaan anu bakal jadi suri tauladan pikeun urang hidup di alam dunia menuju ke alam akhir. Mana di antarana ulama menyaritakeun keistimewaan, keajaiban Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antarana cariosan Syekh Ja'far Al-Barjani. Wa dhahara inda wiladatihi khawarif wa gharab
sesuatu anu teu bisa dihontal ku akal, teu bisa dipikir ku otak, yakni suatu keajaiban anu eta keajaiban moal pernah bisa ku urang sadayana dipikiran secara logika sederhana. Saking kunaon ieu? Saking ku istimewa, saking ku ieu agung Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab eta hadis ditafsiran ku ulama. Dina kitab Madarijus Su'ud ulama nyaritakeun ae wadohar inda wiladatihi sallallahu alaihi wasallam umuran mukhtalifan, yakni nyata dohir di saat dilahirkeunana Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon umurun mukhtalifun, sesuatu keajaiban anu berbeda-beda. Lil adati balik nyulayaan tina adat kebiasaan. Ai umurun ba'idatun anil fahmi khafiyatin anil ukul. Tegas nama sesuatu perkara anu jauh pi ibarateunana, jauh ka pikir ku otak urang, jauh ka hontal ku paham urang, eta kaluarna tina bangsa mukjizat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon eta pangna kitu? Kanjeng Nabi di saat dilahirkeun, Kanjeng Nabi di saat dipedarkeun, tina patuangan ibuna make aya sesuatu keajaiban anu teu layak ceuk ayeuna kapikir ku otak urang, anu teu pernah kahontal ku pikiran urang. Cariosan Syekh Ja'far al-Barjanji irhason linubuwatihi wa iklaman bi annahu muhtarullahi wa mujtabah. Tingkahna eta teh mondasian kalayan mere beja pangkat kanabian Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyata geus didohirkeun di saat Kanjeng Nabi dilahirkeun. Naon eta hadirin? Muhtarullahi wa mujtabah. Makhluk anu kacida dipilih naku Allah kalayan Kanjeng Nabi anu bakal jadi pemimpin sakabeh makhluk, nu bakal jadi pemimpin sakabeh nabi, nu bakal jadi Kanjeng Rasul itu adalah pemimpin sakabeh para rasul. Di tafsiran eta hadis ulama ae taksisan linubuwati sallallahu alaihi wasallam wa i'laman lil khalqi bi annahu muhtarullahi wa mustafa sallallahu alaihi. Tegasna mah eta pangna di saat Kanjeng Rasul dilahirkeun timbul sesuatu anu teu kaharti ku pikir, teu kahontal ku akal, nu sok disebut khawarikun lil adat, karena mondasia mere beja bahwa Kanjeng Nabi adalah hiji makhluk Allah anu bakal dijadikeun ku Gusti Allah sayyidul anbiya wal mursalin was sayyidul makhluqat. Kanjeng Nabi nu bakal dijadikeun pemimpin sakabeh para nabi, pemimpin sakabeh para rasul. Kanjeng Nabi nu bakal dijadikan pemimpin sakabeh makhluk Allah. Itulah hadirin, Kanjeng Nabi adalah makhluk anu terpilih bi annahu muhtarullahi wa mustafa. Kanjeng Nabi itu adalah makhluk Allah anu terpilih di antara golongan makhluk Allah anu dipilih. Iyalah hadirin, mana di antara keajaiban Kanjeng Rasul di saat Kanjeng Rasul dilahirkan. Cariosan Syekh Ja'far al-Barjanji wa baraja sallallahu alaihi wasallam wa di ayyadaihi alal ardi rafi'ar ra'sahu ila sama
tina patuangan anu jadi ibuna yakni Siti Aminah radhiyallahu anha. Kumaha petana? Wa di ayyadaihi alal ardi, pananganana itu ditalkeunkeun kana tanah, dikiekeun kana tanah. Bari dikikiran ti eta Rafi ar-ra'sahu ila sama'il aliyah, diangkatkan kemudian pananganana bari nyengkatkeun Kangjeng Rasul kana pamenteutna ditanahkeun ka langit. Sabab ditafsiran eta hadis ai wa kharaja sallallahu alaihi wasallam min batni ummihi wa di ayyadaihi mansurataini alal ardi ba'da wada'a rukbataihi annahu sajidan summa rafi'a ra'sahu ila sama'il aliyah. Tagesna mah dikaluarkeun Kangjeng Rasul tina patuangan anu jadi ibuna yakni Siti Aminah radhiyallahu anha, tingkahna pananganana ditaleukeunkeun kana tanah. Dua telapak tanganna ditaleukeunkeun kana tanah. Kemudian dina sabadana kitu laju Kangjeng Rasul teh naleukeunkeun deui kana dua tuurna. Kemudian sujud Kangjeng Rasul. Kemudian saenggeus Kangjeng Rasul sujud, Kangjeng Rasul nyengkatkeun kana ayeuna tina sujudna, kemudian Kangjeng Rasul cengkat ngahadap ka langit. Mata kurang nyanyikan ayeuna di saat ngalaksanakeun salat, di saat urang sujud bentukna seperti kitu. Tah leungeun dikareupkeun duanana, kalayan ayeuna tuur duanana diadekeun, kemudian tarang diantelkeun. Dua inung suku sarua diantelkeun, kemudian cengkat. Nah, itu geus diisarahkeun di saat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkeun. Cek usul fikih itu kaasup kana anggota sujud. 7 anggota sujud. Hiji tarang lamun pekeueuh banyak kita. 2 dampal leungeun jadi 3 tah. Keur jelema anu aya leungeun. Kemudian 2 tuur keur jelema anu aya tuur. Kemudian 2 inung suku keur jelema anu aya inung suku. Jumlah jadi 7. Eta ternyata hadirin geus diisarahkeun ku Kangjeng Nabi di saat Kangjeng Nabi dilahirkeun tina patuangan ibuna. Subhanallah, istimewa ieu. Kunaon Kangjeng Rasul make dina begitu dilahirkeun sujud di ayeuna, kemudian cengkat bari ngangkatkeun 2 pandanganana menghadap ka langit. Caritaan Syekh Ja'far Al-Barjanji mumiyam bidzalika rab'i ila sudadihi wa ula. Eta teh ternyata isarah Kangjeng Rasul ngangkatkeun 2 pandanganana, kemudian nyengkatkeun pamenteuna ka langit teh ternyata isarah hadirin ila annahu sayyidul khalqi ajmain. Sabenerna kalayan sabenerna isarah eta teh Kangjeng Rasul anu bakal jadi pemimpin sakabeh makhluk Allah. Iyalah hadirin. Bahkan wa ulahu bil makarimi, Kangjeng Rasul teh mulia agung deui tina akhlak talajakna. Sahingga hadirin sanajan jumlah nabi jeung rasul jutaan,
bahkan ayat nu nyebutkeun nabi jeung rasul ayat 124.000 nabi dibandingkan jeung Kanjeng Nabi Muhammad itu tetap masih kene unggul Kanjeng Nabiullah Muhammad sehingga gelarna Kanjeng Nabiullah Muhammad Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Tong kagok akurkeun Kanjeng Nabi jeung sakabeh makhluk Allah ti masrik sampai ka maghrib, ti luhur langit sampai ka dasar taneuh nu 7 lapis langit tetap bakal unggul Kanjeng Nabiullah Muhammad sehingga diberi gelar Kanjeng Nabiullah Muhammad Sayyidul Makhluqat. Kanjeng Nabi Muhammad adalah gustina pemimpin sakabeh makhluk Allah. Cek pamuda kok aneh kakarek ge burusut dilahirkeun make geus bisa nantelkeun 2 leungeun kana bumi, bahkan bisa ngantelkeun 2 tuur kana bumi, bisa ngantelkeun tarangna kana bumi, kemudian cengkak bari ngangkatkeun 2 panangan, bari ngangkatkeun pangenteuna, pantun geus dibere aba-aba. Bahwa Kanjeng Nabi di saat dilahirkeun teh hawadiku wa ghaibu ghaibiyah. Kelahiran Kanjeng Nabi itu eta hadirin ngaluarkeun ayeuna atanapi naon kitu kelahiran Kanjeng Nabi teh ngabedah kana otak urang yakni teu kaharti ku pikir teu kahontal ku akal. Iyalah Nabi urang hadirin. Ternyata teu sampai kadinya Kanjeng Rasul sagigireun ti ayeuna nyengkatkeun 2 dampaleun bari ngangkatkeun pamenteun ka langit. Kanjeng Rasul ternyata di dinya ngadoa. Kumaha saur Kanjeng Rasul? Ulama berpendapat beda-beda caritakeunana. Aya nu nyaritakeun di saat Kanjeng Rasul ngangkatkeun 2 pananganna, Kanjeng Rasul maca doa ieu. Saur Kanjeng Rasul, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kemudian saur Kanjeng Rasul, inni wajahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma'ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di saat Kanjeng Rasul nyengkatkeun 2 pananganna bari tanah ka langit. Kemudian hadirin, caritaan ulama pana Kanjeng Rasul kitu teh wa masyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah sallallahu alaihi jeung tingkahna isarah Kanjeng Rasul nyengkatkeun pamenteuna kalayan nyengkatkeun 2 pananganana eta kalayan kudroh Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Rasul teh itu bakal ngelehkeun sakabeh makhluk. Tomboroning urang presiden dibandingkeun jeung kaunggulan Kanjeng Rasul itu masih kene unggul martabat Kanjeng Rasul. Naon sababna? Sabab pangkat kapresidenan, sabab pangkat ayeuna kapresidenan itu dimustak ku Allah Subhanahu wa taala, diayakeun ku Allah Subhanahu wa taala karena Allah ngayakeun Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bandingkeun jeung ulama di dunia loba dibandingkeun jeung Kanjeng Rasul tetap unggul Kanjeng Rasul. Naon sababna? Sabab gelar ulama ku Allah diayakeun karena Allah ngawujudkeun Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kemudian
kemudian hadirin, wa annahul habibul ladzi hasunat tibahu wa sajaya sallallahu alaihi wa annahu sa'nyana Kangjeng Rasul habibul ladzi hasunat tibahu wa sajaya. Kangjeng Rasul adalah kekasih Allah anu tobeatna Kangjeng Rasul moal pernah aya hiji makhluk Allah anu bisa nyaruaan kana tobeat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking kunaon ya hadirin, saking mulia, saking agung Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu diantaranya keajaiban nomor kahiji Kangjeng Rasul di saat dilahirkan tina patuangan ibuna. Kedua hadirin, keajaiban keistimewaan Kangjeng Rasul di saat dilahirkan tina patuangan ibuna. Cariosan Ja'far al-Barjanji wa wulida sallallahu alaihi wasallam nadipam maqtunam maqhulatan bikuh lil inayati aina sallallahu alaihi. Bahkan Syekh Ja'far al-Barjanji nyarioskeun wa wulida sallallahu alaihi wasallam nadipam maqtunam maqtu'as surri biyadil qudratil ilahiyah sallallahu alaihi wa wulida dilahirkeunana sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadipan tingkahna bersih. Nadipan di dia lain di nadipan hadirin lain. Nadipan di dia hartina Kangjeng Rasul di saat dilahirkan itu bersih tina pirang-pirang kotor. Panilahar di urang manya lamun pekisni urang ngajuru eta getihna pasti abor-aboran. Kadang-kadang lantis samping, kadang-kadang lantis ayeuna naon kitu dumpel saking ku kotor-kotorna di saat urang dilahir. Tapi hadirin, Kangjeng Rasul di saat dilahirkan tina patuangan ibuna itu Kangjeng Rasul teu aya getih tonggoroning loba satetes teu pernah aya getihan hadirin. Ieu ngabedah kana otak urang. Ieu teu kaarti ku pikir urang, ieu teu kaontal ku akal urang. Naon sababna? Pangna kitu sabab Nabi mah diiring-iringan ku mukjizat. Nu disebut mukjizat wa huwa amrun khariqun lil adat. Sesuatu perkara anu teu bisa, sesuatu perkara anu nyulayaan kana adat kebiasaan. Teu kaharti ku pikir, teu kahontal ku akal. Mustahil jelema anu dilahirkeun tina patuangan ibuna make teu aya getihan. Tapi Kangjeng Rasul di saat dilahirkeun teu pernah aya getih sakecat acan. Nandakeun naon ya hadirin? Nandakeun Kangjeng Rasul istimewa. Nandakeun Kangjeng Rasul itu memiliki keajaiban. Teu sampai kadinya mahtunam maqtu asyurri biyadil qudratil ilahiyah. Mahtunan Kangjeng Rasul mah di saat dilahirkan teh hadirin geus meunang nyepitan. Teu kungsi dibawa kurang kancaen babudak. Teu kungsi nyunut pepetasan. Geus langsung Kangjeng Rasul mah di saat dilahirkan teh geus meunang nyepitan. Aya teh di urang anu kakarek dilahirkan geus meunang nyepitan langsung. Sok saturut-turut dah kadangnya. Sok aya cit leutik dah gede, leutik-leutik gede kan. Terus di bapakna teh. Bapakna pada
urang berenang segede panakol bedung. Leungeuna udah kaki kadang-kadang gitu. Kadang-kadang panjang teh eta teh uplukna teh. Lamun pek ti kakolot teu diteuk mang eta Bakosin. Ieu lamun pek beunang ku polisi di jalan cilaka. Jeung polisi prit. Siapa? Kenapa gak pakai helm? Pakai Pak. Di mana? Di bawah. Ditinggalikeun tah kanyutna. Oh, itu bukan helm, itu upluk. Tadi keureut Bakosin ti kakolot. Lamun pek anu geus disepitan mah beunang ku polisi bagus, moal ditilang. Karajan teu make helm. Cek polisi, "Prit. Kenapa kamu gak pakai helm?" "Pakai, Pak." "Mana helmnya?" "Di bawah, dibuka." Pret, dibuka. Pek homo meunang ngeureut. Bagus kamu disiplin. Tuh. Ieu mah Kangjeng Rasul di saat dilahirkan tina patuangan ibuna geus langsung meunang nyepitan hadirin. Teu sampe kadinya maqtu asyurri biyadil qudratil ilahiyah. Bahkan eta udelna nu ilahar di urang disebut tali ari-ari geus langsung menang neuteuk kalayan kudrat iradat Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya di urang budak anu karek diborojolkeun tina patuanganana tali ari-arina geus meunang neuteuk. Parjina dakarna geus meunang nyepitan balik teu kaluarkeun kokotor seutik ketik acan. Tong boroning cuman di kampung urang sanajan sajagat raya ieu moal aya anu kitu hadirin terkecuali nabi urang sadayana Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi caritaan ulama anu ayeuna golongan makhluk Allah di golongan nabi jeung rasul aya sebahagian anu geus meunang nyepitan langsung kaluar tina patuangan ibuna teh. Ngan udel mah ngan ayeuna kokotor mah aya. Beda jeung nabi urang. Nabi urang mah kokotor teu aya kokotoran. Bari geus meunang nyepitan. Bari ayeuna udelna geus meunang neuteuk kalayan kudrat iradat Allah. Ieu mah tina sebahagian golongan nabi aya angan cuman geus meunang nyepitan unggul. Sabaraha hiji? Apakah kabeh nabi itu? Henteu. Kunaon sababna? Supaya engke aya tareh bahwa itu anjuran disepitan. Sabaraha hiji golongan nabi jeung rasul anu geus ayeuna meunang nyepitan di saat dilahirkeun. Ditarios dina kitab ayeuna berjanji Syekh Ja'far nyaritakeun ayat 17. Hiji di antarana Kangjeng Nabiullah Adam. 2 Kangjeng Nabiullah Idris. 3 Kangjeng Nabiullah Sis. 4 Kangjeng Nabiullah Nuh. 5 Kangjeng Nabiullah Hud. 6 Kangjeng Nabiullah Saleh. 7 Kangjeng Nabiullah Lut alaihi salam. 8 Kangjeng Nabiullah Yusuf alaihi salam. 9 Kangjeng Nabiullah Su'aib alaihi salam. 10 Kangjeng Nabiullah Musa alaihi salam. 11 Kangjeng Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Ka-12 Kangjeng Nabiullah Zakaria alaihi salam. Ka-13 Kangjeng Nabiullah Yahya. Ka-14 Kangjeng Nabiullah Isa. Ka-15 di golongan nabi adalah Nabi Hindolah cuman eta teu wajib dikanyahokeun ku urang. Ayatna
di kalangan Bani Israil. Kagenep belas Kanjeng Nabiullah Sam ayahna lahirna di saat ayeuna naon penduduk Bani Israil baheula, kaum Bani Israil. Ka-17 anu geus meunang nyepitan kaluar tina patuangan ibuna yakni Kanjeng Nabiullah Muhammad. Saiwar ti anu 17 eta kabeh oge dilahirkeun tina patuangan ibuna sepitana hadirin. 17 kunaon sababna? Eta nandakeun bahwa nabi urang, bahwa ayeuna rasul urang dibedakeun ku Allah pangkatna ti golongan nabi jeung rasul anu lian. Sehingga Kanjeng Rasul unggul martabatna. Sehingga Kanjeng Rasul lamun dibandingkan tadi jeung para nabi, dibandingkan jeung para rasul, tetap unggul Kanjeng Nabi, tetap unggul Kanjeng Rasul. Naon sababna? Ceritaan kaidah li anna kullahu muhalliqatun min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena sakabeh nabi jeung rasul, karena sakabeh makhluk Allah didamel diciptakeunana ku Allah tina nur Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katilu hadirin, kaajaiban, kaistimewaan nabi urang sadayana itu di saat Kanjeng Nabi dilahirkeun, di saat Kanjeng Nabi dipedarkeun tina patuangan ibuna. Kanjeng Nabi mah seungit lir kaya seungit minyak kasturi. Ari urang kumaha? Budak urang lamun pe kakarek dikaluarkeun tina patuangan ibuna, kadang-kadang bau hanyir, bau hanseur. Kadang-kadang aya deui anu bau teh, bau belenok. Anu geus dua peting teu bijil-bijil. Geus dilengkahan ku bapakna. Geus diburang make panglai ka opatihan. Geus repot. Can bijil kene. Meuleum menyan, meuleum bako anting. Bau belenok atuh di kamar teh. Bari dibarengan ku modal deui indungna. Ngahejeun budak terekeun bijil, si eta bijil nuturkeun. Ari pas eta bijil budak bijil deui. Pan sunat dina agama Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah mah budak kakarek borojol ka dunia teh di komahan jeung di adanan. Adanan cepil belah katuhu, komatan cepil belah kenca. Ari pas adan teu katalar di adanan ku akina. Ari tira Allahu Akbar tepikan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah lancar, ari berat aya alasan jadi ngirung. Ditanya ku dihentuna, "Pak, kunaon adan teh make ngirung?" Goblok sia teu bocadu ka itu nama. Padahal bijil mah berentak jeung eta. Kanjeng Rasul mah hadirin di saat dilahirkeun tina patuangan ibuna seungit minyak lir kaya minyak kasturi, seungit jasad Kanjeng Rasul lir kaya saperti meunang minyakan. Mana dalilna? Syekh Ja'far Al-Barjanji kieu nyarios tina kitab Al-Barjanji. Thayyiban dahinam maqulatan bikuhlil inayati aina. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Thayyiban tingkahna kelahiran Kanjeng Rasul mah seungit teu aya keur ngabandingkeun. Dahinan lir kaya saperti meunang ngaminyakan. Saking kuseungit sahingga sakabeh jelema anu ningali, anu ngalongok, anu nyabat
Rasul dilahirkan tina patuangan ibuna, jasad urut nyabak Kangjeng Rasul katepaan ku seungit jasadna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ieu nabi urang hebat hadirin. Kangjeng Rasul mah seungit. Panari pamajikan urang mangajurut teh lain seungit. Bau 8 rupa, 7 rupa, 12 rupa aya. Sok aya sisi dirang. Cau naon, cau kulutuk di juru. Bau naon, bau hitut nungan. Juru sok aya kitu teh. Nabi urang mah seungit. Seungit jasadna bahkan lir kaya seperti meunang ngaminyakan. Pek ditimang teh seungit. Nimangna tidak lain ku panting nu lain gitu. Nimangna ge ku akina kieu. Qala'al badrun alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Ari urang mah kumaha nimang budak teh nang hulung-hulung teuing ke urang mah nang helang-helang teuing. Urang mah kitu nimangna teh. Pangpung jengkol rupa-rupa. Masya Allah. Ialah Nabi urang hadirin. Nabi urang mah ditimbang ku akina maca tol al badrun alaina jasadna seungit lir kayak meunang amiakan. Ternyata hadirin teu sampe kadinya. Maka hulatan bikuhlil inayati aina. Di saat Kangjeng Nabi, di saat Kangjeng Rasulullah dilahirkan langsung ku Gusti Allah disipatan kalayan sifat Allah subhanahu wa ta'ala, dipasrahkan sifat wajib di Allah nu 7 ka Nabi urang. Hiji sifatna kudrat, 2 irodat, 3 ilmun, 4 sifat hayan, 5 sifat sama, 6 sifat basor, 7 sifat kalam. Eta sifat anu 7 wajib ayatna di Allah dipasrahkeun ku Allah ka Nabi urang yakni ka Kangjeng Nabiullah Muhammad. Nabi nu sejen mah teu dibere sifat wajib eta. Rasul anu sawaneh teu dititipan, teu diancikan ku sifat anu eta. Teu dibikeun secara langsung ka saperti dibikeun ku Allah ka Kangjeng Nabiullah Muhammad. Saingga Nabi urang hadirin ngabogaan pangkatna 7, hiji Jabarul, hiji Robbani pangkatna, 2 Jabaruti, 3 Malakuti, 4 Rohmani, 5 Rohimi, 6 awali, 7 akhiri. Istimewa Nabi urang. Mata pantas lamun pek dina hadis Syekh Ja'far Al berjanji nyaritakeun patuba liman kana ta'dimuhu sallallahu alaihi wasallam goyata maramihi wa marma. Bagia kacida kabahagiaan anu kacida gedena, ganjaran anu kacida non poharakna disawiskeun rek dibikeun ku Allah ka jelema nu ngagungkeun ka Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon sababna? Saking ku istimewa, saking ku takjub ajaib Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaopat hadirin, kaistimewaan Nabi urang sadayana di saat dilahirkan
tina patuangan ibuna dicarios ku Syekh Ja'far al-Berjanji eta ku ayana kelahiran Nabi urang seuneu anu aya di kota Paris anu sok disembah ku jelema anu nganut agama Majusi penting eta ngadadak para hadirin kieu bahasa Arabna wa humidatin niranul ma'budatu bil malikil parisiyah wa humidat nyata parem naon an-niranu seuneu nu aya di mana al-ma'budatu bil malikil parisiyah seuneu eta anu sok disembah ku negara ku raja nu aya di kota Paris jeung sakabeh jelema anu nganut agama yang Majusi nu aya di kota Paris pareum peuting eta ku ayana kelahiran Kanjeng Nabiullah Muhammad kunaon kok ieu orang Paris make nyembah kana seuneu lain nyembah ka Gusti Allah caritaan ulama nafsiran eta hadis li anahum majusan karena sanyakna eta kaum nu aya di kota Paris pada waktu eta kabeh agamana nganut kana agama Majusi nyembahna kana seuneu teh kumaha nyebut kana seuneu nama ngan nyembah we kana seuneu tah eta seuneu anu disembah ku urang Majusi caritaan ulama wahadan nirani lam tahmid qabla dalika bi alfi amin eta seuneu nu sok disembah ku orang Majusi nu aya di kota Paris teh teu pernah daekeun pareum jarak 1000 tahun oge ngagegela we unggal poe balkanat tauqadu wa tadramu asadul iqadi wa idrami lailan wa naharon balita ieu seuneu sasembahan jelema nu aya di kota Paris anu kanganut agama Majusi seuneu teh teu daekeun pareum makin hari makin gede hurungna makin hari makin alus hurungna setiap peuting setiap berat kitu jeung kitu hadirin teu daekeun pareum sainggakeun dicarios ku ulama teu aya hiji jalma oge nu bisa mareuman kana seuneu nu disembah ku orang Majusi nu aya di kota Paris tapi kairaha eta seuneu hirupna tapi kairaha eta seuneu jalana caritaan ulama illa lailati maulidi sallallahu alaihi wasallam sampai ka ila intiha goyah ala lil istila ila li intiha goyatin fi dorpiyatin min asliha usulna kitu nyaritakeun ila maedahkeun kana intiha ila lailati maulidi sallallahu alaihi wasallam sampai ka peutingan dilahirkeunana Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas teh Kanjeng Nabi dilahirkeun tina patuangan ibuna eta seuneu sesembahan Majusi eta seuneu nu disembah anu didamah-damah nu dipuja-puja ku orang Majusi di negara Paris ngadadak pareum kabeh pada geger masyarakat pada geger tongkoroning masyarakat petinggi agama Majusi ngadadak geger cek petinggi agama Majusi tiba heula sampai ka waktu ayeuna ieu seuneu disembah ku urang bahkan 1000 tahun katukang bahkan 1000 tahun leuwih jauh katukang ieu seuneu teu pernah pareum
ieu seuneu Allah nu bisa ngaruman, tapi kok aneh penting ayeuna make paruh ieu seuneu. Bahkan ngonah eta raja Paris sakabeh pendeta di ona titah ngagurungkeun eta seuneu anu sok disembah ku orang-orang Majusi nu aya di kota Paris tersebut. Pendeta nomor kahiji datang ari ngahurungkeun eta seuneu dihurungkeun pareu. Pendeta nu kadua sarua 3, 4 sampai ka 10 bahkan 100 eta pendeta teu aya nu bisa ngahurungkeun. Dicarios ku Syekh Jafar falam yakdir ahadun tilkal lailati ala iqadi syai'in minha. Teu aya hiji jalma oge anu mampu ngahurungkeun kana eta seuneu. Tomboroning loba hanya sakedet tetra hurungna teu aya nu bisa ngahurungkeun. Naon sababna hadirin? Pangna kitu cariosan Syekh Jafar Al-Barjanji litulu di badrihil muniri wa asraqa muhayya. Karena saking ku moncorongna cahaya nu kaluar eta cahaya tina pameunteu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu kuat seuneu nu sok disembah ku orang Paris, seuneu nu sok disembah ku orang Majusi. Teu kuat nyelehkeun kana cahaya nu kaluar tina pameunteu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ieu nabi urang di saat dilahirkeun teh ternyata sedemikian mungkin hadirin. Subhanallah, paingan atuh di saat datang bulan Maulid diperingati maulidna. Bahkan lain cuma ukurku puluhan manusia, jutaan manusia, triliunan manusia, bukan hanya di Indonesia, bahkan di luar negeri. Kabeh jelema anu Islam, anu nganut agama Islam, Ahlus Sunnah wal Jamaah memperingati karena kelahiran Kangjeng Nabi di saat datang bulan Maulid. Naon sababna? Saking ku agung, saking ku istimewa Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta hadirin. Kemudian kalimat keistimewaan Kangjeng Nabi, keajaiban Kangjeng Nabi di saat dilahirkeun hadirin. Eta kelahiran Kangjeng Nabi bisa ngaguncang arasna Allah Subhanahu wa taala. Kursi ngadadak ngangkang hadirin. Kursi damelan Allah ngangkang. Ku ayatna dilahirkeun Kangjeng Nabiullah Muhammad. Dicarios ku Syekh Jafar Al-Barjanji. Walamma ulida sallallahu alaihi wasallam ihtajal arsa turba warohal kursi ajaba. Dina saman-samansa Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkeun hadirin ihtajal arsa aras damelan Allah eta ngadadak goncang genjrong hadirin. Kunaon sababna? Torba saking kuresep aras damelan Allah kana dilahirkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu cuman aras, warohal kursi, bahkan kursi damelan Allah eta ngadadak ngangkang apung-apungan. Saking kunaon eta? Ajaba saking ku kaget ningali Kangjeng Rasul dilahirkeun bari kaluar cahaya tina pamenteukna nyaangan ti masrik sampai ka maghrib hadirin. Kemudian wadojjatil malaikatu bitasbihi wat taqdis. Ningali keajaiban seperti itu, aras genglong, kursi
apung-apungan malaikat, terliunan malaikat damelan Allah Subhanahu wa taala kaget ningali kejadian eta kelahiran Kangjeng Nabi. Wadojjatil malaikatu bitasbihi wa taqdis, malaikat kabeh ngageder maca tasbih jeung maca takdis. Cek malaikat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Saking ku kaget eta teh tasbih jeung takdis. Nah aya beda antara tasbih jeung takdis. Dicarios dina kitab Fathus Somad Al Alim, Syekh Ibrahim nyaritakeun wal farqu baina tasbih wa takdis, aya perbedaan bedana antara tasbih jeung takdis, antara bacaan tasbih jeung takdis. Kumaha bedana? Caritaan Syekh Abdurrahim, anat tasbiha tanjihul haqqu anna qaidil amkani wal hudus. Nu disebutkeun tasbih nyaeta ngabersihkeun dan Allah Subhanahu wa taala tina pirang-pirang perkara anu anyar. Ngabersihkeun dan Allah Subhanahu wa taala tina pirang-pirang kahuran. Itu disebut tasbih. Disebut takdis mah wa takdisu tanjihul haqqu amma la yaliku bidatihi ta'ala. Nyaeta ngabersihkeun dan Allah Subhanahu wa taala tina pirang-pirang sifatan perkara anu teu layak aya di dat Allah Subhanahu wa taala. Ulama aya nu nyaritakeun bahkan bacaan tasbih jeung takdis malaikat pada waktu malam kelahiran Rasul aya nu ngomongkeun kieu bacaanana, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kumaha di saat dibaca eta tasbih kurang pahalana dicarios melalui cariosan ulama. Dina hadis Kangjeng Rasul dicarioskeun kalimatani khafifatani ala lisan wasakilatani ala mizan. Eta dua kalimat bacaan tasbih jeung takdis, dua kalimat anu hampang diomongkeun ku sumut, tapi di saat di kilo ladang maca tasbih jeung takdis di akhirat tadi khafifatani alal mizan, eta bisa ngaberatkeun kana kiloan engke amal urang di saat di kilo di alam mizan. Harta mah urang boga duit 200 miliar, 200 triliun, bahkan lebih ti sakitu kena kubea ka diri. Tapi bacaan takdis sanajan urang geus eueuh moal pernah leungit ka diri. Iyalah kalimat anu hampang diomongkeun ku sumut urang tapi kiloanana berat. Pahala maca ieu bakal ngaberatkeun kana kiloan amal urang di saat amal urang di kilo mungkin di alam mizan. Alus kurang dibaca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, atawa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sabab malaikat oge di saat malam kelahiran Rasul maca eta ge. Iyalah keistimewaan Nabi urang, iyalah keajaiban Nabi urang, iyalah keagungan Nabi urang tadi. Teu sampe kadinya kagenep keajaiban Kangjeng Rasul, keajaiban Kangjeng Nabiullah Muhammad. Caritaan ulama wa muni'atil jinnu minas sama
kamega ku ayatna lahir Kanjeng Nabiullah Muhammad eta pergerakan jin jadi teu bisa jadi kehalangan jadi ditolak tadi. Naon sababna? Sabab caritaan ulama samemeh dilahirkeun Kanjeng Nabiullah Muhammad ka alam dunia ieu eta jin bisa pulang anting asup ka jero taneuh 7 lapis taneuh, hanyat ka langit 7 lapis langit, bahkan sampai ke mustawa, sampai ke aras Allah, bahkan eta jin bisa ngadengi kana gretan kolam hadirin. Caritaan ulama fa innal jina kanat tasudus samawati hatta sabiah, mangkasanya nak jin dina samemeh dilahirkeun Kanjeng Nabi ka alam dunia. Jin ku Allah diberi kagagahan bisa naik ngapa kancang kamika nembus 7 lapis langit. Gagah teu kira-kira lah. Pek urang bisa ngapa kancang kamika genaheunnya. Kakarek urang ningali numpak kapal geus pantar kitu geunahna. Komo jeung komo lamun pek bisa urang ngapak ngancang kamega bisa nembus 7 lapis langit. Teu cuman kitu eta jin. Fatasma'ul ahkama wal mughaibata ila taktubuhal malaikat. Eta jin saking ku dibere kawasaan, diberi kagagahan ku Allah, jin bisa nembus 7 lapis langit, bahkan eta jin bisa ngadengi kana caritaan hukum-hukum ayeuna, caritaan hukum-hukum anu bakal terjadi di masa-masa nu bakal datang. Misalnya cara contoh ieu, tahun ke bakal aya tsunami, tahun ke bakal aya penyakit cacar, tahun ke bakal aya penyakit bodong, tahun ke bakal aya penyakit nyeri hulu, tahun ke bakal aya penyakit panas. Tah ku jin kadengieun bisa didengi ku jin samemeh ieu dilahirkeun ka alam dunia Kanjeng Nabiullah Muhammad. Teu cuman eta, wal mughaibah nu terjadi di alam gaib bisa kanyahoan ku jin, bisa kadenge ku jin. Di kalangan jin bakal aya tsunami, di kalangan jin bakal aya nu maot dina per tahun sekian ribu, di kalangan jin bakal aya nu ngajuru per tahun sekian ribu, kanyahoan ku jin. Bahkan ila taktubuhal malaikat, sesuatu perkara nu ditulis ku malaikat geret tintana kadengieun ku jin samemeh dilahirkeun ka alam dunia Kanjeng Nabiullah Muhammad. Kumaha tah jin dina sanggeus ngadenge kitu wa tajilu biha ilal ardi patakhbiruha tajidu alal kalimatil haqiyati mi'ata kaddabatin. Geus ngadenge mah kitu eta jin geuwat turun deui ka alam dunya. Nyerepet leuwih ti kapal jet set tapi ka dunia digancangkeun. Nepi ka dunia kumaha? Patakhbiruha, mangka eta jin ngabewarakeun ngabejakeun eta jin teh kasaha al kahanata kasa kabeh jelema
diwadulkeun sabab caritaan ulama wa tajidu ala kulli kalimatil hakiyati mi'ata kadabatin diginingan ditamahan ku eta jin tina setiap kalimat tina setiap hiji kajadian anu bakal terjadi diginingan ditamahan ku 100 kawadulan. Mata baheula masuk ayat 7. Nu wedal poe Salasa kudu numpang, nu wedal poe Jumaah kudu numpang naon sabab Nyiroro Kidul rek pindah ka Janani. Ulah nyorang ka leuweung eta, ulah nyorang ka legok eta sabab dirinya masuk hayangeun. Ayeuna meh hideung. Baheula masuk aya kitu. Eta teh baheula dibejaan ku jin anu bisa tembus 7 lapis langit nu dibejakeun melalui jelema-jelema anu kagungan ilmu kahin. Hartina jelema anu sok tutujung, hartina jelema anu sok sesebutan wadul. Nah, di saat Kanjeng Rasul geus dilahirkeun ka alam dunia hadirin. Kumaha caritaan Syekh Ja'far Al-Barjanji pajidatis sama'u hibdahu waruda anha al-maradatu wadaun nufusus syaitaniyah. Di saat Kanjeng Rasul geus dilahirkeun ka alam dunia, penjagaan langit diperketat sehingga jin teu bisa nembus. Lain berarti baheula samemeh lahir Kanjeng Nabi langit teu dijaga ngan beh ditu mah memeh dilahirkeun Kanjeng Nabi jin ku Allah diberi kawasa bisa nembus 7 lapis langit. Geus kitu kumaha warada'an al-maradatu wa daun nufusus syaitaniyah. Sakabeh golongan jin, sakabeh golongan para setan, iblis teu bisa nembus ka langit ku ayatna kelahiran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyalah hebatna Rasul urang, iyalah hebatna Nabi urang. Tak baheula mah geuning jekolot jaga mas ya bakal ayeuna kejadian di Jakarta katingali di kampung urang. Nyata jaga mas ya ayeuna naon ngawangkong di dieu kadenge sampai ka mana ka Saudi kadenge. Jaga mah bakal aya kejadian aneh. Kumaha anehna? Ari haya, ari nog hayam kongkorongok, ari hayam ngadepa. Kejadian. Iyalah eta ahbar, eta bewara dibawa ku jin. Nya eta dibejakeunna ka jelema anu sok sesebutan wadul. Eta hadirin keajaiban Nabi urang. Kadalapan keajaiban Nabi urang ku ayatna dilahirkeun Nabi urang hadirin. Sakabeh jelema anu ngagegem eta jelema agamana nganut nuturkeun ajaran setan, nuturkeun ajaran iblis, bahkan nyembah kana tapekong, nyembah kana perkara anu disebutkeun salem ku ayatna lahir Kanjeng Rasul. Pada waktu eta pernah terjadi hancurlah eta patung saleh jeung hancurlah sakabeh patung di dunia jeung batalah sakabeh ilmu kahin ku ayatna kelahiran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha basa Arabna? Wa qarratil lihaibatihi jami'us salbani wal asnami wal asbaha kulla jabbarin ba'da izzatihi dalila. Wahorot narima jungkir dina artina
lucut edel anyut-anyutan jami'us solbani sakabeh perkara warna rupa anu disembah berbentuk saleh. Sabab ditafsiran ulama wa kharat jami'us solbani wa iya suratun minad dahabi ala suratir rijali alladhi yaj'abuna an-nasara annahu Isa alaihi salam. Hancur berantakan sakabeh eta anu disalib nya eta anu bentukna rupana tijieuna tina berbentuk emas nu nyarupaan kana tangtungan hiji lalaki anu disangka ku orang Nasrani eta nu disalib teh adalah Kanjeng Nabiullah Isa alaihissalam. Bahkan wal asnam sakabeh patung di dunia ku ayana lahir Kanjeng Rasul pada petingan kelahiran Kanjeng Rasul itu hancur. Wa asbaha kulla jabbarin ba'da izzatihi dalila. Mangka kajadianana sakabeh golongan jin anu takabur anu bisa ngomong ke mere bewara palsu kasakabeh jelema tukang kahin tukang tutujung tukang sesebutan wadul itu bisa apa bisa ayeuna eleh teu bisa artina teu bisa ngabejaan deui ka ahli sesebutan wadul eta jin ku ayana kelahiran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai batola sihru wal kahanatu tagesna ku ayana kelahiran Kanjeng Rasul bisa batal ilmu sihir, bisa batal ilmu kahin, bisa batal ilmu sihir, bisa pere jelema tina sesebutan wadul. Geuning sok aya dina ayeuna sok aya sesebutan kene eta mah beunang ijuk putuna jin beureun aya anu ngabejaan sudah. Mata geuning dina ayat Al-Qur'an Allah nyaritakeun wa qul ja'al haqqu wa ja'al batilu innal batila kana jahu. Itulah hadirin keistimewaan dan keagungan Nabi urang sadayana yakni Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata urang sadayana patut ngagungkeun kana kelahiranana, patut urang sadayana turut tumut taklid kana sakabeh syariat anu dianjurkeun ku mantena. Allah ya Nabi salam
Ya